Aya si Uwa euy. Keur naon ya si Uwa ye? Pak, Eh, keur naon euy? Ah, iya ieu teh. Nempoan lauk. Kula saha emang ye? Ulah batur. Atuh laukna ge lauk batur meureun. Heeh, maksudnya nungguan jelema na euweuh rek bedahkeun. Aing mah euy pau aing ngabadog ieu. Aya si Uwa euy. Keur naon ya si Uwa ye? Pak, Eh, keur naon euy? Ah, iya ieu teh. Nempoan lauk. Kula saha emang ye? Ulah batur. Atuh laukna ge lauk batur meureun. Heeh, maksudnya nungguan jelema na euweuh rek bedahkeun. Aing mah euy pau aing ngabadog ieu. Aya si Uwa euy. Keur naon ya si Uwa ye? Pak, Eh, keur naon euy? Ah, iya ieu teh. Nempoan lauk. Kula saha emang ye? Ulah batur. Atuh laukna ge lauk batur meureun. Heeh, maksudnya nungguan jelema na euweuh rek bedahkeun. Aing mah euy pau aing ngabadog ieu. Aya si Uwa euy. Keur naon ya si Uwa ye? Pak, Eh, keur naon euy? Ah, iya ieu teh. Nempoan lauk. Kula saha emang ye? Ulah batur. Atuh laukna ge lauk batur meureun. Heeh, maksudnya nungguan jelema na euweuh rek bedahkeun. Aing mah euy pau aing ngabadog ieu.